Ya, wilujeng enjing barudak sadaya penak deui jeung Bapak dina danget ieu dina seperti biasa di pelajaran bahasa Sunda. Urang ayeuna rek asup di bab anu kadua. Harapan Bapak bab kahiji anu kamari bisa ku hidup di teuleman, bisa dipelajari, aya manfaatna, aya maunatna ke hidup. Nah, dina danget ieu Bapak erek sharing ka hidup ngeunaan dadaran atau deskripsi. Secara khusus ku Bapak hidup rek dibawa ngeunaan ngenal atau mengenal tentang budaya Sunda. Nah, barudak sadaya tujuan tina pembelajaran ieu tentuna Bapak ngharapkeun hidup bisa leuwih ngerti karena hal-hal budaya-budaya anu aya di daerah Tatar Pasunda atau adat-adat kebiasaan anu aya di Tatar Pasundan. Salah sahiji contoh paleun hidup oge sok apal bahkan ingetnya lamun urang ngaliwat di hadapan jalma atau ngaliwat di depan orang, biasanya yang dilakukan oleh orang Sunda teh biasanya suka bilang punten dan jawabannya adalah mangga. Itu merupakan atau itu bagian salah sahiji tina adat istiadat. Nah, tina enjing ieu Bapak rek ngajarkeun ka hidup ngeunaan adat istiadat. Tentunya adat istiadat Sunda. Tapi Bapak yakin salian di suku Sunda, di suku-suku nu lain oge pasti aya anu disebutna ngeunaan adat istiadat. Bahkan Bapak yakin aya kamiripan atau hampir ada persamaan ya. Walaupun mungkin beda ngaran atau beda istilahna. Nah, barudak sadaya naon atuh anu disebut adat istiadat? Adat istiadat teh nyaeta tata cara atawa kebiasaan sapopoe anu aya di hiji masyarakat. Adat istiadat itu merupakan salah satu tata cara atau tatanan kehidupan yang menjadi satu kebiasaan yang ada di satu masyarakat. Nah, jika nu tadi lamun di orang Sunda lamun kita lewat di depan orang kita harus bilang punten. Lamun misalkan nunjukkeun dina bahasa Sunda rek nunjukkeun biasana make jempol tanda eta teh ngahormat kanu diajak ngobrol eta salah sahiji kebiasaan atau tata cara di orang Sunda. Nah, Bapak dina danget ieu rek ngabejaan ka hidup rek sharing jeung hidup ngeunaan rupa-rupa adat istiadat Sunda. Pasti loba pisan adat istiadat anu aya di suku Sunda. Tapi Bapak hayang sharing jeung hidup minimal aya genep hal anu ku Bapak rek di-sharingkeun ka hidup ngeunaan rupa-rupa adat istiadat Sunda. Anu kahiji aya anu disebut babarit. Babarit teh naon? Babarit teh nyaeta hajat atawa nyalametkeun atawa salep petah lembur. Biasana orang jelema salembur akan membuat nasinya bakal nyangu kawas rek lebaran kayak orang lebaran. Di antaranya mereka membuat nasi tumpeng dan rupa-rupa bubur ketan. Dipimpin oleh orang yang dipertuakan oleh sesepuh, mereka berkumpul ngariung di hiji tempat atau bahkan ngajajar di sisi jalan. Orang yang dipertuakan atau kokolot atau bahkan orang Sunda masuk nyebut oge dukun, manehna akan nyeungeut, akan membakar kemenyan, terus dia meminta-minta kepada karuhun atau kepada roh nenek moyang supaya lembur atau beserta dengan isinya dijaga dari segala musibat. Ya tinggali ku hidup ieu aya contoh gambarna. Lamun hidup ieu ningali nya Bapak teu apal ieu sabaraha panjangna tapi nu jelas sakabeh warga nyang hareupan rupa-rupa dahareun anu geus diolah ieu saacan di dalahar komaranehna tadi cek Bapak ieu dahareun ieu teh dipersembahkeun heula ka roh nenek moyang atau kakaruhun. Sanggeus dipingpin ku kokolot, geus beres ritualna kakara dahareun ieu di dalahar atau di taruang ku warga anu haladir anu ngarumpul. Nah, pertanyaan Bapak, urang salaku jelema anu geus percanten ka Gusti Yesus meunang teu ngadahar dahareun anu geus dipersembahkeun ka karuhun atawa ka setan nya. Ajaran Alkitab ngajarkeun nya urang teu meunang ngadahar dahareun nu geus dipersembahkeun kepada dewa atau kepada roh nenek moyang. Tapi di orang Sunda aya nu ngaranna babarit. Babarit ieu dilakukeun
tujuannya supaya warga atau masyarakat sakampung teh paranehna dijaga dilindunganku para karuhun dengan rauh nenek moyang. Akhirnya membuat makanan ini dan semua warga berkumpul di sepanjang jalan. Geus kitu kakara dahareunana di dalaharna ieu lamun hidup neangan di kota Bandung ayeuna moal manggihan barudak. Tapi lamun orang hijrah atau ulin ke daerah Kuningan, ieu di daerah Kuningan masih dilakukan nya anu disebut babarit atau salametan lembur ieu. Ieu anu kahiji nya. Anu kadua barudak aya anu disebut ngaliwon orok, lain ngaliwet tapi ngaliwon orok nya. Nah, ngaliwon orok teh naon? Ngaliwon orok teh nyaeta di setiap malam Jumaah, khususnya Jumaah Kaliwon, orok anu karek beberapa bulan atau yang baru beberapa minggu, pagi-pagi isuk-isuk geus dibawa ke paraji. Apa paraji teh? Yaitu dukun beranak. Nah, biasanya si bayi bakal dimandian ku kembang anu 7 rupa. Biasanya sakalian dicekok teh di inuman persan koneng atau air kunyit hasil dari diparut. Setelah itu baru diminumin air kunyit itu, dan geus kitu teh beres dimandian, beres dicekok eta si orok nah dijampean atau si bayinya teh dijampean. Maksudna naon? Maksudna supaya si bayi atau si orok teh ulah katerap ku panyakit. Nah, barudak urang ningali dina ngaliwon orok ieu aya gambarna ku hidup bisa ditingali kurang leuwih juga kieu nya budak anu karek sawal bulan ieu teh dibawa tuh lamun hidup ningali di tukangan si bapak ieu aya dina jolang aya kendi-kendi ieu aya tingali loba kembang kieu nya, mudah-mudahan ku hidup bisa katingali. Nah, ieu budak ieu teh dijampean ku si bapak ieu tujuanna senah supaya budak ieu teh teu katerang panyakit. Lamun orang ayeuna di teanganku secara akal sehat bisa teh ku jajampean budak jadi sehat nya. Eta mah tergantung nu percaya teu nya, tapi bapak mah secara pribadi teu percaya da anu mereka kesehatan mah jeung mereka damangan mah Gusti urang Yesus Kristus. Tapi dina Jumat Kaliwon anu ieu anu teu ngeunahna di dinya anu lainna ieu budak dijampean. Urang teu nyaho jampena jampe saperti kumaha nya. Tapi dina acara ngaliwon orok teh memang orang si kolot bayi, si orang tua bayi mengharapkan supaya anakna teh sehat, teu gampang kena penyakit. Anu tadi mah anu di lamun tadi ningali hidup aya perasan air kunyit atau perasan air kunyit mah bapak mah eta mah rada masuk akal, eta mah bisa jadi obat-obatan. Caina diinum bisa asup ka jero meureun mun aya bagian-bagian dina awak orok atau di dalam diri bayi teh mun aya nu luka bisa gancang cager tuh minum perasan air kunyit eta nu asup akal nama. Nah, anu katilu barudak urat istiadat anu katilu nyaeta 7 bulanan. Naon 7 bulanan teh? 7 bulanan teh nyaeta salametan nu kakandungan 7 bulan. Biasana nuker kakandungan yang sedang mengandung, yang sedang hamil akan dimandiin nih air kembang 7 rupa, hampir sarua jeung tadi jeung ngaliwon oroknya. Nah, selain daripada itu juga sok nyieun rujakan atau disebutnya disebut rujak bebek. Rujakna terus dijual. Ari duit pamelianana ku sesemplekan genteng disebutna talawengkar. Katanya, ini ada katanya, lamun rujakna lada anakna pasti lalaki. Lamun semu amis atau agak manis budakna pasti awewe. Gampang atuh lamun dia bisa nangtukeun mah nya ayeuna lamun hayang budak lalaki cengekna we lobaan. Bener teu? Ayeuna lamun hayang budak awewe gulana lobaan. Nah, tapi ieu salah sahiji adat istiadat kepercayaan anu aya di orang Sunda. Di Bandung ge masih loba keneh. Daerah-daerah pasisian Bandung ge masih loba keneh. Teu kudu jauh-jauh lamun hayang ningali 7 bulan mah. Tah jiga kieu tingali nya. Tah ieu kuidap ditingali ieu si ibu nu keur hakandungan teh di mandian ieu make gayung, ieu cai kembang 7 rupa nya. Tujuanna tadi supaya si orok anu nuju dikandung teh sehat, indungna oge sehat. Bahkan ieu aya tambahan ti bapak tingali
tadi disebutkan ayah rujak, selain ayah rujak oke, biasanya si bapak orok, si bapak ayah dari bayi itu akan menggambar di kelapa muda ya, kelapa dawegan, kelapa muda, tapi biasanya kelapanya yang warna kuning. Nah, pakai peso mencos atau pakai paku biasanya akan digambar wayang Arjuna atau Subadra nya. Kunaon cenah tujuan anak lamun ke budak lalaki kasep juga Arjuna, lamun awewe geulis juga Subadra. Nah, kunaon kudu kudawegan atau kalapa yang kuning koneng, katanya supaya kulit anak nangke koneng. Pertanyaan bapak bareto indung bapak kalapana nu kumaha, anu buruk gitu atau anu hideung, ningali banget bapak juga hideung kieu nya. Buah salah baheula atawa si Pak Boy bodas teh cek hideung. Heeh nya sarua jeung bapak Pak Boy oge bodas cek manehna mah. Nah, jika nama meureun salah, lamun gara-gara kudu kalapa kudawegan koneng jadi kulit jadi koneng, eta mah teu ieu nya teu asup akal. Nah, salajengna oge dawegan teh dibelah dua ku bapak orok anu kakandungan. Cenah ieu tingali lamun kalapana beulahna teh sarua, pasti anakna kasep atawa geulis. Ayeuna bapak nanya oge nya, ari bapak baheula eta bapakna bapak meulah kalapa teh ngabelah nah sarua atawa henteu lah tingali deungeut bapak juga kieu nya. Si Pak Boy si Pak Marisi tingali cing kira-kira kasep teh lamun ditentukeun gara-gara kumeulah kalapa jadi kasep jeung geulis, berarti kudu bener-bener hati-hati eta mah teu masuk akalnya. Tapi ieu kapercayaan anu aya di orang Sunda tah tingali ku hidup juga kieu ye. Ieu kalapa tah ieu mun ku hidup bisa katingali ieu teh gambar wayang. Jadi aya dua gambar wayang anu digambar di dawegan atau di kelapa muda ini. Satu wayang berbentuk gambar Arjuna, satu lagi berbentuk Subadra. Tadi lamun awewe atau bayi yang dikandungnya perempuan cantik seperti Subadra, kalau laki-laki ganteng seperti Arjuna. Ai bapak ge teu ganteng teu kasep teuing nya, ganteng bapak oge nya. Hidup oge anu aya di dieu lalaki pasti karasep nya. Awewena gareulis jiga Subadra jeung Arjuna ya. Nah, barudak tinggalinya aya tambahan oge dina tai kembang 7 rupa, lain tai cai dina cai kembang 7 rupa teh sok diwadahan kana kendi. Kendi teh biasanya terbuat dari tanah liatnya. Nah, biasana barudak dina kendi teh sok dieusian hiji belut anu hirup. Nah, jadi mikir keur naon? Ternyata tujuanana boga anggapan memiliki pemikiran cenah nyaeta supaya ketika nanti ibu yang hamil atau yang kakandungan itu melahirkan akan lungsur langsar, bayinya akan keluar mudah seperti belut yang badannya licin. Ya, tapi ayeuna mah gampang, hayang orok, hayang babak gampang mah teu kudu dilahirkeun iya di sesar we, enak mah gampang, teu kudu hese-hese nya. Tapi orang Sunda boga pemikiran juga gitu, supaya lahiranana lancar, supaya orokna oge keluar lancar, cenah kudu diteuneungan hiji belut anu hirup. Tujuanna engke bayi teh leueur, licin. Jadi melahirkeunana gampang ya, seperti gitu. Nah, ieu tingali ku hidup bisa ditinggali si ibu bayi keur di mandiannya. Anu kaopat barudak. Jadi adat istiadat anu kaopat nyaeta mencit sato bela. Naon mencit sato bela teh? Cing, bapak rek nanya heula di dieu, saha nu geus pernah disunatan? Michael, kamu disunatan teu? Marvel, disunatan teu? Nya teu nyaho nya, bapak teu nyaho. Hidup disunatan atau henteu, tapi nu jelas barudak dina mencit sato bela ieu teh nyaeta mencit hiji sato atau satu binatang, biasana hayam jago, kerbau jantan, munding jalu, domba jalu, sapi atau embe. Nah, katanya ketika analika aya budak urang Sunda anu rek disunatan, biasana budak anu rek disunatan teh bas rek disunatan rek di bersihan rek disunatan sato anu dipake bela teh digeresel dipencit. Tujuanana supaya
budak anu disunatan teu ngarasa nyeri, cenah katanya lantaran rasa sakitna, rasa nyerina geus dipindahkeun ka sato atau binatang yang dipuncit bareng tea. Jadi orang Sunda boga pengertian, boga pemahaman cenah lamun ngalakukeun mencit sato bela ieu budak anu disunatan teh moal ngarasa nyeri, padahal sebenarnya masih kena nyeri ya. Tapi ieu adat istiadat. Nah, tapi nu pasti binatangna lain juga nu kieu nya. Cing anu kieu mah gambar naon ieu? Bener nya, ieu mah gambar saha? Sondesip nya monyo. Sondesip lagi dipencit 3 kieu, atuh angker we nyerinya. Da domba asli, binatang anu asli ge angker nyeri. Nah, anu kalima aya anu disebut hajat laut. Naon hajat laut teh barudak? Biasanya orang yang aya di sisi pantai kidul, di basisir kidul, maranehna percaya, mereka percaya bahwa laut itu ada yang menguasai. Yen laut teh aya nu ngarajaan, nyaeta nu disebutna Nyi Roro Kidul. Nah, akhirnya para jalma-jalma atau orang anu di sisi basisir teh boga pemikiran khususnya para nelayannya, hasil henteu maranehna ngalalauk ternyata cenah ditangtukeun kumaha ceuk Nyi Roro Kidul. Nah, akhirna kumaha carana supaya Nyi Roro Kidul bager. Akhirna warga unggal tahun, saban tahun, setiap tahun di unggal tempat dina waktu yang berbeda-beda, biasana waktu ombak yang sedang besar, sok diayakeun hajat laut. Naon tujuannya tadi? Supaya cenah Nyi Roro Kidulna bager. Nya, tah ieu tingali kita bisa ningali gambaranana, ieu gambaran keur diayakeun hajat laut. Barudak bisa ningali ieu dina parahu anu terbuat ieu pake sepertinya dina batang pisangnya, dina gedebong cau. Di dieu teh aya loba dahareun di dieu teh. Aya nasi tumpeng, bahkan sok aya sabagian warga anu ngorbankeun puntennya, anu ngorbankeun kepala sapi, kepala kerbau, kepala domba dijadikeun tumbal di jerona. Nah, di dieu barudak bisa ningali nya tah ieu hiji oge ieu aya dahareun tah di dieuna. Lamun secara logika mah bisa asup akal teh kieu barudaknya ku Bapak, ieu urusanana jeung masalah mistis atawa jeung masalah kepercayaan ka Nyi Roro Kidul. Ayeuna unggal poe para nelayan ngalaan laukna. Pasti atuh lauk anu aya di laut ieu teh nyan khususna di daerah-daerah basisirna pasti kan beak ari unggal poe di alaan mah. Pertanyaan Bapak, iraha melakna. Tapi ku ayana hajat laut ieu warga para nelayan maranehna mere naon, mere sangu secara teu langsung maraban nya. Jadi lauk anu geus beak teh meureun anu di tengah teh ngambe aya dahareun, di mana labuhna, di mana ragragna ieu dahareun anu tina parahu disebutna tina rarakitan ieu labuh ragrag ka laut, akhirna asup ka jero pasti bakal loba lauk anu tinu jauh anu ngeus lalapareun daratan. Asup logikana mah ku Bapak mah kitu dina hajat laut ieu nya. Eueuh pasukan pakuat pakai tidak ada hubungan jeung masalah Nyi Roro Kidul. Tapi sakali deui ieu adat istiadat kepercayaan anu aya di orang Sunda. Nya matakna diayakeun hajat laut. Nah, nepi ka dieu barudak ngerti teu? Gancang teuing teu Bapak? Lamun gancang teuing bisa diputar diulang deui nya ku hideupna. Nah, tingali anu dihajatkeunana teh salayantin adat tadi ada nasi tumpeng, sok ditambahin ku hulu munding. Cara nyanggakeun anak ka Nyi Roro Kidul ku jalan dipalidkeun ke tengah laut. Bareng jeung hajat laut sok aya raramean, biasanya ada tetabuhan, ada hal-hal yang lain, ada tari-tarian. Bahkan disebutkeun oge bisa nanggap wayang atawa ronggeng. Nah, barudak disebut ya anu ka ieu nya ditingali kepala mundingna. Nah, anu terakhir di dia aya anu disebutna adat istiadat ngaruat. Sabenerna ngaruat hampir sarua jeung babarit. Ai babarit mah salametan lembur hungkul, tapi lamun ngaruat mah tingalinya disebutkeun
minta keselamatan kakaruhun sambil sama meminta keselamatan dari roh nenek moyang jeung anu ngagegeh lembur dan yang menguasai lembur kota atau negara. Nah, bedanya di dieu nu diruatna biasa lembur, negara bisa wangunan anyar, imah, kantor, pabrik, jeung bisa oge ka jelema atawa ka budak. Contona misalkan nya lamun karek ngabangun imah, orang Sunda biasa nanya ngabangun imah atau ngabangun gedung atau ngawangun kantor. Eta si kantor teh biasana sok aya misalkeunnya aya hal-hal anu aneh. Akhirna manehna boga pemikiran, wah ieu mah berarti kudu diruat. Diruat teh artina naon, diakurkeun, dibenerkeun, menta kakaruhun supaya anu ngagegeh yang menguasai tempat itu teh indit ku cara meureun di naon, diruat. Carana kumaha barudak? Diruatna teh ku cara nanggap wayang golek. Kanu disebut ngawayang teh disebutna ngaruatnya. Biasana ngondang dalang anu ahli lalakon. Ini ceritanya teman-teman, gak ada yang lain lah. Wayang yang tidak boleh sejen, tidak boleh cerita yang lain, hanya ini judulnya, hanya Batara Kala. Batara Kala teh naon? Nyaeta salah satu buta raksasa yang kesukaannya itu daging sama darah jelema, getih jelema gitunya. Nah, nu kudu diperhatikeun nyaeta salila pagelaran selama acara ngaruat wayang sebelum tamat, yang menonton itu tidak boleh pulang dulu, jangan balik dulu. Sahan wani balik bakal jadi mangsana Batara Kala. Tah ku Bapak diberi contoh, tah kieu gambarna si Batara Kala teh buta yang paling gede di wayang, beungeut ge pika sieunun nya, tapi da orang mah teu kudu sieun, da urang mah geus percaya ka Gusti Yesus. Tapi orang Sunda tadi percaya dina ngaruat teh. Tah make si ieu Batara Kala ieu. Nah, barudak ieu ngeunaan genep hal atau genep rupa ngeunaan adat istiadat Sunda. Loba keneh sabenerna ngeunaan adat istiadat Sunda. Ke meureun ku Bapa oge rek ditugaskeun ka hidup pikeun nalungtik atawa neangan deui naon anu kaasup kana adat istiadat Sunda. Nah, Bapak ngarep ngaliwatan pembelajaran ieu minimal aya hal-hal anu anyar, hal-hal pengetahuan wawasan anu bisa ku hidup ka tarima ka cokot. Tapi Bapak ngaharepkeun dina pembelajaran adat istiadat urang ieu nya paling teu urang mah kudu diajar adat istiadat ngan kahiji pribadi anu ngaranna Gusti Yesus. Urang bisa diajar lembah lembut, urang bisa diajar murah hati, urang bisa diajar kanyaahan mung ka anjeunna. Dina adat istiadat ieu mah paling teu mere wawasan ka hidup, mere pengertian ngeunaan adat-adat anu aya di Tatar Pasundan. Sakieu heula pelajaran ngeunaan adat istiadat. Pamugi minggu hareup amun aya keneh hal-hal anu can ngarti ku Bapa rek diguar deui leuwih jero. Lebih ka dieu heula nya, hatur nuhun, Gusti Yesus ngaberkahan.